Aduh, loba wae, nu bogana teu jelas kuliah. Aduh, kumaha ya teh nya. Aduh, ampun ka mana ting nu boga teh. Jadi kuliah teu puguh. Gawe terus. Ya mau untung teh hujan jaba burit, jabaro. Waalaikumsalam. Kenal ya, Abah? Mah. Ya mah ya Abah menuju di kebon we. Kieu. Sorangan. Oh, sorangan. Incu ka Sapopoe mana? incu teh teu ngiring. Aduh, ngiring. Abah teh heueuh, jadina ayeuna di kebon ge Bu artosna teu jelas. Oh, Abah milu teh. jalan, Ya mangga sok calik. Kan uwi. Calik. Heeh. Can uwi nya teh ke sore, tabuh 3 uwihna. Ayeuna nuju di kebon we gitu. Aya canata eueuh. Aya nya Lamun eta. aya mah Atuh. Emang bade meser lek tadi tuh ka oh, kota. tekedah tos we. Gede Abah mah hitung puasa. Oh, Itu. Ieu hades Abah. Ari Puasa. kuring hari baraha sapoe. Aduh, ieu teh nya aya dicarioskeun mah abdah susah ngomongna damira. Ukur baraha? Ukur 20.000. Aduh, atuh tadi dinten. ada punya. Itu apa ya Allah nya nu gaduhna meuni tega ka Abah. Sabar atuh banyak. Eta ge ku Abah diantosan we, sabar. Da kumaha tos padambelan Abah di dieu di sawah, bade ka kota, entos ka ditu ka dieu sesah milarian padamelan ka kampung deui we Abah mah. Gitu. Nya gitu Abah mah. Beda. We ayeuna. Mohon. Abah jadi tukang Nuhun, kuli. ya tukang kuli we, Abah mah di kebon we, entos ieu da kumaha usia tos sepuh, Abah teh tos capek ka ditu ka dieu. Bah, ieu teh bade pamit Oh, atuh engke we, engke diantosan heula Bade Abah di dieu. Nya hati-hati nya mangga nya sok nyangakeun kade ajalana lesa. Muhun, ngelamun. alhamdulillah nya pendoa si Aceng, nuhun. Nya mangga. Nya siap.